Namun orang itu siap-siap, sok tinggalin ke nyawanya. Batur tandur, orang metelan bacang tandur, karena persiapan ke ayah tadi. Pacun paket, waluku potong gitu dah. Akhirnya pirang-pirang jalman lu datang bulan Ramadan, tapi hasil tina Ramadan dengan ukur capek lalu les aus. Anu ngarana buah Ramadan ketakwaan berhasil. Puluhan kali ngalaksanakan puasa, sama sekali warna ketakwaan saya dalam kehidupan anak. Karena di jeruk bulan puasa itu ayat pembelajaran. Gitu. Maka untuk itu, alangkah saya enak, suatu aja ngedongkap bulan Ramadan, kurang siap-siap. Persiapan pertama. Orang perlu terang bahwa Ramadan itu bulan anu ku Allah diagungkan, disebutnya dia bulan suci Ramadan, bulan anu pinuh ku keberkahan, bulan anu ku Allah disiapkan kanggo ngahampura manusia dina bulan puasa, bulan anu tu pernah ditutup pintu ijabah. Selama bulan Ramadan ku Allah dibukakan, gadis permohonan naon bulan Ramadan itu dibuka ku Allah untuk dicumpakan kahayang. Kemudian bulan Ramadan ku Allah dihapuskan seluruh dosa. Memetak disebut lagi Ramadan itu gesel panas. Artinya dosa ku Allah dihampura di bulan Ramadan. Malah anu paling terakhir, anu kurang kudu diarep-arep dina bulan Ramadan, nyaeta hasil puasa Ramadan tercapailah ketakwaan. Alangkah bagjana, lamun selesai bulan Ramadan, urang menang ketakwaan. Sebab lamun urang tos iman dibarengan ku takwa, atuh kumaha Allah ngajanjikeun nage. Jalma nu takwa ku Allah dijanjikeun bakal dibarengan ku Allah. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah bakal ngabarengan jalma nu takwa sareng anu berbuat baik. Alangkah bagjana hirup dibarengan ku Allah. Kemudian jalma anu takwa bakal dipasihan jalan keluar tina kesulitan ku Allah.